dipanggil oleh Allah maut namanya secara syariat, insya Allah akan dijadikan oleh Allah yang maut husnul khotimah. Amin. Insya Allah dina ieu pribadi akan menjelaskan manusia yang selama ini melakukan sholat dan ngaji, tapi penyakit bingung terhilang. Sodako dilaksanakan, berbuat baik dilaksanakan, terhadap tetangga atau terhadap orang lain pun sama, tapi penyakit bingung tergerun. Anu sok rajin paribasa ieu teh dosa naon? Kenapa Allah memberikan siksaan asa banget teh katul katipu berbasa kermah imah rek disita pamajikan hayang ka Saudi, budak benang ku polisi astagfirullah kalam kabut. Naon atuh bangna kitu karena penyakit dan biang kabingungna ku urang selalu diistiqomahkeun. Penyakit bingungna ku urang ditanam di dalam batin. Ketika penyakit bingung ditanam di dalam batin, pohon-pohon kabingung ditanam di dalam batin, maka tumbuhlah pohon bingung itu ada di batin. Makin lama itu makin besar pohon kebingung di dalam batin. Ku ayana dipupuk atau diberak terus teu pernah itu penyakit bingung dipiceun di dalam batin. Manakah pohon kabingung? Manakah pohon karingrang? Gak bakalan tahu penyakit atanapi pohon-pohon kabingung jeung pohon karingrang yang selama ini kita dialami, gak bakalan tahu, Pak. Kecuali manusia datang ke tempat yang membukakan rahasia. Rahasia yaitu adalah ilmu tauhid anu dikonsumsina ku ruh anu bakal balikna ka Gusti Allah, lamun secara nama mah yaitu iman. Gak bakalan ketemu, gak bakalan daek ngubaranna oge bingung keneh ieu ngubaran penyakit bingung. Sedeget penyakit bingung setiap manusia istri rek pameget pasti
bingung masa depan, bingung, serba bingung, kak maot bingung. Matak jelema saha nu hayang maot, istilahna can boga bekal anu mana jangka bawa ke akhirat teh. Apakah yang dikatakan sholat? Apakah yang dikatakan sodako? Apakah yang dikatakan tahajud? Ini ada dua sesi. Ada sesi syariat, ada sesi hakikat. Manusia akan siap kedatangan mati ketika manusia sudah di Allah. Siap kapanpun dan dimanapun, kalau kita kedatangan ajal tidak akan bisa ditolak. Bahkan dia sudah pengen nikmat lagi karena tinggalnya di dunia ini sangat capek. Nah, ayeuna lamun manusia seperti itu gak bakalan tahu itu pohon kabingung nu aya dina hate urang, makin lama makin menjulang, makin besar pohon dan rantingnya makin besar. Makin besar. Bahkan sampai ke umur udah mau habis, itu pohon belum dirobohkan. Belum roboh. Sedangkan ini bau dirobohkan Allah. Manakah ayatnya itu? Penyakit bingung. Kita baca. Di dalam surat Al-Imran ayat 14. Bismillahirrahmanirrahim. Zayyana lin-nasi hubbus syahwati minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantarati minad dahabi wal fiddati wal khayli musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Inilah pohon-pohon penyakit atau pohon-pohon kebingung. Ku ayana pohon penyakit atanapi pohon bingung, lama kelamaan terus dipupuk makin besar makin membengkak. Tak pernah itu pohon itu dibongkar atau pohon itu tak pernah dirobohkan. Kembali karena cerita awal dulu. Manusia ini berkata di dalam batin, bukan berkata yang dikonsumsi oleh jasmani, tapi yang dikonsumsi oleh ruhani. Kalau secara jasmani dikatakan syariat. Bila mana manusia kedatangan, kegindingan, kepantesan, kemewahan, kemolekan, linasi hubus syahwat, keinginan yang selalu ada di dalam batin, tapi dijadikan itu keinginanana perkara yang akan menjadi gelap.
Ketika hati sudah gelap, maka disitulah ruhaniyahnya berhubung dengan kemalaman, maka ruhna akan tidur, pingsan. Ketika ruhaniyahnya pingsan, di dalam batin yang bergerak itu adalah hawa nafsu. Ketika bergerak dengan hawa nafsu, teruslah kesana kemari kita mencari dengan kemewahan dunia, maka akan datanglah seperti apapun kita mulai nanam senang dengan sesuatu, bukan cuma di dalam nikmat jasmani doang, tapi berkata di dalam ruhani pun akan merasa kenikmatan katanya. Ketika manusia senang terhadap urusan dunia, ruhaniyahnya di situ pingsan. Berarti lamun pisan perlu disadarkan itu ruhaniyahnya supaya bisa bangun lagi. Di manakah bisa sadar itu ruhaniyahnya, sedangkan yang menyadarkan, yang bisa untuk menyadarkan tiada lain hanya Allah. Sedangkan ruhaniyahnya ketemu dengan Allah pun belum. Jangankan ketemu dengan Allah, baru mengenalnya juga Allah telah merintahkan sholat yang 5 waktu sudah mulai malas. Rekti manakah bisa ketemu dengan Allah liqa robih pal ya'mal amalan sholihah, bila mana ruhannya harus pertemuan dengan Allah, ternyata jeung Allah na oge bingung. Maka rekti mana bisa nyahona, karena anu ngabuka pertemuan dengan Allah itu adalah ilmu tauhid, babakan iman, itulah akan membuka pertemuan dengan Allah. Di manakah bisa ketemu? Orang yang menjelaskannya, yang dikehendaki Allahnya pun mulai dibenci atau dijauhi, atau ngajinya disesat-sesatkan. Gak bakal. Karena iblis selalu kerja, gak usah ngaji dong. Ngapain ngaji? Mendingan begini. Daripada begini, mendingan begitu. Ini kita kan bongkar. Kita kan membongkar ayeuna urang numbangkeun pohon kabingung. Teu sadarkah manusia itu ada pohon di dalam batin enggak? Padahal itu mulai menanam. Zayyina linnasi hubus sahwat, senang dengan kesenangan hawa nafsu. Bukan cuma ukur di dalam pikiran, batin pun ikut campur ketika yang menguasai dalam batinnya arwah. Arwahnya lagi pingsan, dimanfaatkeun ku iblis. Cicing we maneh mah roh, cicing we maneh mah arwah, maneh mah cicing meninggi sare we, kaula cek iblis bakal kerja. Matak ditanam. Itu awas, ngaji ini tauhid. Hubus syahwat. Pertama, yang kita mendorong kepada
nafsu kita minan nisa, dari para wanita. Karena wanita itu akan menggait pikiran kita dengan kemolekannya wajahnya, dengan kemolekan rambutnya, dengan kemolekan buah dadanya, dengan kemolekan pantatnya, dengan kemolekan buah bitisnya. Bila mana kita melihat wanita, mungkin secara lihat fisik wajahnya aduhai atau bohai, maka pikiran kita mulai bereaksi. Yakin bereaksi? Karena itu hubu, kesenangan. Berpikir seperti itu akan kemunculan. Gak bakalan kemunculan positif, pasti nak negatif dulu. Karena manusia tadi ruhaniahnya pingsan, tidak disadarkan. Bagaimana caranya ya menyicipi orang itu? Gimana ya rasanya orang itu? Terus akan berbicara seperti itu. Di dalam batin terus diantarkan oleh nafsu-nafsu itu. Berusaha untuk mendapatkan. Ini mulai nanam. Akan datang kemunculan. Dari mulai nanam, mulai ditanam, kita mulai ditaburin dengan pupuk. Pupuknya apa? Nah, makin kuat dan makin kuat. Ketika sudah kelihatannya kemolekannya, dipupuklah dengan uang berapa dikasih, dengan diberi pulsa, itu makin lama makin besarnya itu bukan makin besar seperti itu, makin dekat. Kalau sudah dekat tinggal mengicip. Nah, iya. Minan nisa, dari wanita kita bahaya udah secara umum itu. Kita minan nisa iwal banin. Yang kedua itu adalah anak kita. Nah, sekarang istri kita dulu. Posisinya mungkin istri itu akan mengganggu dengan manusia kalau sudah ditanam di dalam batinnya. Kita punya positif ingin ditikahi. Karena dia dapatnya agak lumayan susah, mungkin dengan melalui ilmu pelet, maka kita ditikahi. Ketika ditikahi, coba ruhaniah bagaimana? Ruhaniah kalian akan diganggu oleh yang bernama istri. Kita melakukan sholat, terganggu oleh istri. Kita ingin datang ke tempat pengajian, kata istri enggak boleh, enggak usahlah di rumah aja. Di dalam pikiran kita melakukan sholat selalu ada di dalam hati kita tertanam. Masya Allah. Jadikanlah musuh istrimu di dalam hati. Jadikanlah anakmu musuh di dalam batinmu. Ketika jamaah melakukan berhadap dengan Gusti Allah. Jadi musuh itu. Jangankan besok, di hari kiamat anak dan istri akan dijadikan musuh. Jelas. Kita jangan berbicara besok, sekarang aja cek. Terlalu jauh, lama.
Seolah-olah itu bayangan. Contoh, mulai pagi datang matahari, bayangan kita mungkin dari sini sampai ke sana. Berjalanlah dengan matahari, ternyata waktu duhur ada di bawah kita. Ada di bawah kita, terinjak malah. Kita bayangkan besok akan dijadikan musuh. Berarti terus ngabayang, bayang terus. Maneh terus bakal dijadikan musuh ti ayeuna terus dijadikan musuh teh besok di hari kiamat, di alam hisab. Sekarang buktikan. Kalau kita masih bayangan apakah ketemu atau enggak, mungkin kalau kita panjang umur bisa ketemu, mungkin kalau kita ke akhirat. Sekarang bayangan kita, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, bila mana manusia mengetahui bayangan itu adalah yang sebenarnya ada di sini, Pak. Sekarang muncul ketika kita berhadapan dengan Allah, itu muncullah yang tadi bayangan besok itu adalah ada di dalam dada. Ternyata ayeuna musuh teh geunian. Ketika orang menghadap ceceng nyengker sia budak. Wani enggak berani itu dalam batin mengatakan seperti itu. Padahal itu musuh ngahalangan ka Gusti yang bernama budak. Pamajikan buru-buru salat karena pamajikan sieun ngamak. Rek wiridan karena sieun ku pamajikan. Dihalangan kang direk maca manaki boge ku pamaji. Henteu ari nyaramah ngan setiap jelema ngalakukan seperti itu. Sok cek. Tong besok ayeuna lah buktikeun. Nyatakeun nganu ngarasakeun gak bakalan orang lain, pasti setiap jelema nu ngadengikeun terus menghayati karena ini yastamil qaul, karena ucapan akan nyata. Besok bukan. Ayeuna musuh. Komo geulis meusan, walah. Meusan geulis da oge. Cek batur mah geulis cek saha, cek urang mah beben. Cek batur mah sia nyebut geulis nu kitu. Heuh da geulis lakuna kan sakitu alhamdulillah. Itu. Sekarang buktikan. Jadi bayangan itu datang waktu duhur, ternyata aya di telapak kaki, ternyata bayangan kita yang besok dan besok ternyata ada di dalam dada, Pak, hakikat. Rek di mana bisa tahu tentang masalah itu? Enggak bakalan tahu. Enggak. Coba kalau dari sekarang istri akan tanggung jawab, sedangkan istri disuruh ngaji nggak mau, disini nggak mau, masya Allah. Kadang-kadang kuat. Kalau manusia kalau sudah hilang rasa kemalu, coba pikirkan kalau kita hilang, padahal tanggung jawab kita. Insya Allah. Ini kalau berbicara untuk dikonsumsi oleh rohani. Kalau manusia akan berpikir bila mana makhluknya itu yang selalu ada menghalangi ruhaniah kita kepada Allah, supaya menghadap bagaimana caranya, kita harus terbang dulu ke langit dulu, masuk dulu ke Palestina. Sesudah di Palestina, disitulah akan muncul Sirul Asrar. Ketika kita melihat anak yang mengganggu, lihatnya bukan anaknya, tapi lihatnya adalah sang hidupnya.
lihat sang hidupnya. Karena ini istri datang ke di sini, tapi kita melihat sang hidupnya. Nah, kalau di sini harus disingkirkan. Wahai istriku, jangan dulu mengganggu, walaupun engkau tiada lain dihidupkan oleh Allah. Aku posisinya lagi berhadapan dengan Tuhan. Wahai anakku, wahai sayangku, wahai ganteng, ketika Bapak ini melakukan sholat, jangan mengganggu. Karena engkau akan dijadikan musuh ketika engkau mengganggu. Maka kita berhadapan dengan Allah. Ketika anak muncul ke dalam batin kita, apakah dijadikan anak? Enggak, itu togut. Jadikanlah rohaniahnya kepada Allah. Jadi melihat batin kita tiada lain kepada sang hidup. Wal banin, bingungkah? Bisa muncul kusabab geus mulai ditanam itu pohon bingung, panyakit nu aya dina hate ditanam mulai beranting, 1 istri 2 anak, dahan cabang. Menjulangnya kemana? Nah, menjulangnya ini kemana? Kalau ini menjulangnya bisa ke surga atau menjulangnya kepada Allah, itu bagus tanaman. Kalau cuma tanaman ini menjulangnya ke api neraka, hati-hati, bakal muncul di situ siksaan. Manakah? Zina linnas minan nisa wal banin. Wal qanatil muqantarah, akan datang lagi itu ranting pohon kabingung. Sekarang sama istri dan anak pun sudah muncul bingung. Ketika sholat bingung budak, ketika sholat bingung inungna, terus teu eureun penyakit ngalaksanakeun berhadapan jeung Allah oge itu. Ditambah wal qanatil muqantarah, akan datang lagi pohon, yaitu adalah harta. Di dalam hati ketika harta dimasukkan ke dalam batin, harta itu cuma ukur bisa ngonsumsi. Harta itu adalah cuma jasmani doang. Boleh sebanyak mencari harta, diperbanyak mencari rezeki buat jasmani, buat berbagi terhadap orang lain. Awas ruhaniah jangan terganggu kepada Allah. Ketika manusia mencari rezeki ke sana kemari, terus memperbanyak harta, ternyata bila mana ruhaniah terganggu akan meninggalkan yang bernama sholat, akan meninggalkan yang bernama ngaji, akan ada penyakit kesombong. Terus eureun itu pohon makin banyak ranting. Wah, mau beres tapi ka subuh ngaji kieu mah. Lamun ngabahas ini ayat surat Al-Imran. Nah, ini matak manusia yang dikehendaki. Dina harta, contoh, ketika kita sudah punya harta, mengganggu-kah? Yakin. Ketika can punya harta pun sholat oke jangan. Daek tahajud ge jangan. Benar deh. Sedangkan bila badaga semuanya gagang, pohon bingung makin badaga ga. Bingung, tak kalau tadi bongkar pada moal, daekeun ka panggih moal.
pon. Kertun boga datang ke Ustad, Tad bagaimana nih dagang teti iseun? Oh bulan Sapar cek Ustad deh. Pantesan bulan Sapar lain kudu dagang kawinkeun anjing. Waktu kawin anjing pantes ti iseun atunya bulan. Bulan Sapar salahkeun dasar suraung. Gimana ya he coka atuh tah ieu wiridan, sok kelas wiridan. Da ieu. Da ngalaksanakeun wiridan tahajud belaan wah beurang peutingan. Dedaluk wiridan jebleh ngewirid. Rohaniahna ka mana? Ya Allah. Yakin memang selama ini ya Allah hirup teh jadi buta. Roh ini berkata nih ngaji roh nih. Buta dan buta terus keur salat ditukerkeun, keur ngaji ditukerkeun, sedekah ge ditukerkeun. Allah dengan dipajak we. Ayo. Dipajak. Lamun terus Allah dipajak, tersadar manusia digerakkan ku Gusti Allah, direjekian ku Gusti Allah, dinapas dikeluarkan ku Gusti Allah, terus gas gitu minta keuntung. Ari mane ceng Allah mane tersadar, kiih ngising didinya, nyatu didinya dan rezeki dinya terus minta kene ka aing. Si kutu eta mah cicing dinasirah ki ngising dinasir barang daang ge dinasir eta make aturan garayam-garayam jadi ateulna ari sia. Aya da oge urang di Gusti Allah kuduna ki ngising dirinya sagala ku Gusti Allah eta gagarayam. Make aturan kitu hanteu tersadar akibat naon akibat pingsan. Nah wal banina wal qanatil muqantar harta daek ngaji kadang-kadang ngalaksanakeun daek tawasulah. Nah, tawasulan geuning, tawasulan teh karandangan jamer hutang. Daek ngaji jamer hutang heueuh pan cenah butuh ayeuna urang daripada cenah di akhirat disiksa. Di akhirat kun hayang mayar hutang heueuh eta dipikirkeun kana hutang sieun disiksa. Eta ngalaksanakeun wiridan henteu sadar wiridan ayeuna eta menyekutukan Allah. Jeung naon? Jeung duit. Allahu Akbar, di sini mah manusia. Matak banyak duit ngan manusia ruhaniana sing aktif. Ngaji, ngalaksanakeun babakan ngaji babakan tauhid, mencari rezeki sampai seperti apapun mencari silahkan. Karena rohaniana geus teu bakalan goyah. Neangan rezeki, teangan. Wah, usah jelema toh tuan tinggal harta hatena si eta mah dohirna bungkul mah sanajan toh tuan gitu manehna berbagi kayak itu kan hatena mah si eta geus di Allah geus teu bisa digoyah geus teu kitu kieu geus teu bisa eta karena kalau sudah masuk gak bakalan keluar lagi Pak. Lamun ruhaniyah kalau sudah paham dipahami Allah sanajan harta gongguan itu enggak Pak karena sadar ka Allah na teu eureun-eureun lewat napas lamun geus eureun napas kakarak hanteusan teu sadar dohir batin sanajan gawe ka itu ka dieu ge enggak ini matak nikmatna ilmu ieu teh urang berang penting sadar penting gitu Masya pasti tah ieu ilmu lamun bae jelema getol ibadah tapi hartana loba karena mencari rezekina sampai ke wah berang penting dicari rezeki awasnya
mencari rezeki dengan fisik syariatullah terus ke sana kemari, selalu dibawa ku Allah dengan rezeki ku Allah kaitu ku Allah Gusti Allah itu bakal didatangkeun kabeh. Moal tanggung dah, moal katadah, moal dibejakeun rahasia. Moal katadah moal. Pusat tapi kan jelema teh geus puguh rasa tahu mah geus malah. Wah, enggak lah. Yakin aja ya itu ada kesombongan lah batin. Kesombongan begini. Kecuali lamun manusia geus eueuh meninggal udah terserah. Geus teu kudu neangan deui harta hati na cuman jangan diikuti. Karena urang kana Tuhana masih keneh nama Allah jangan wujud. Ketemu di situ. Sanajan diganggu nu kitu ge muncul. Konatil mah. Nah, kebanyakanna itu iblis teh ngaganggu na teh eta ruhaniyana nu tadina ti Allah supaya ulah balik deui si arwahna ka Gusti Allah. Ulah balik deui eta iblis teh. Iblis eta supaya ulah balik deui ka Allah matak di dunia teh ayeuna di dalam ruhaniyahna di sina pingsan terus manehna menanam. Lamun geus mananam makin besar ieu na pas rek datang ajal ngaranna idaja ajaluhum la yastahiruna sa'ata wa la yastakdimun bila mana datang ajal ceuk Allah hudang arwah balik. Pas balik kaget duit sakumaha oge gak bakalan manfaat. Hudang dititah hudang. Innalillahi geus titah balik. Mana ayat tuh di dalam surat Az-Zumar kalau gak salah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul adab. Summa la tunsarun. Allah di dunia keneh posina menyuruh kembali ruhannya. Ila rabbikum kepada Tuhan engkau. Wa aslimu lahu dan Islamlah min qabli ayatiyakumul adab sebelum kedatangan siksaan. Bila mana kedatangan la tunsarun tidak ada pertolongan. Itu ayatnya. Bila mana manusia dititah balik, dititah ngaji ruhaniyana kababakan ayana tauhid tetap tedaikeun balik-balik ku sabab kalah nyesat-nyesatkeun nu aya kalah nolak pengajianana maka disitulah akan datang kematian, datang adab. Adabnya manakah? Maka disinilah di dalam dada mempunyai sifat panas. Melihat orang lain kebeli anu panas. Melihat ini panas. Panas teu eureun. Meuli motor panas, meuli mobil panas, meuli kulkas panas. Terus eta sifat panas nu aya dina hate biasana sok munculna ka pamajikan terus ngomong ka salakina sedegen salakina ala kadarna penghasilanna terus nepi ka rame di imahna muncul pencerai. Akibatnya tuh kabeh geda muncul akibat. Oh, akibat itu karena manusia itu akan ada akibat semua. Adakah penyebab? Ada semuanya penyebabnya, enggak bakalan tidak ada. Tak kese tuh po batur maanu tuh fa ayo raja mulut tuh cenah setelan ibu-ibu geus salaki geus bingung geus teu hayang ngomong salah teu ngomong salah meuli duit eueuh capek bingung ditanam. Masya Allah di dia walakonatil mukontoro. Perbaikilah istri supaya istri kita soleh. Bagaimana? Memang susah, sangat susah mencari istri soleh itu sangat susah. Apalagi kitanya tidak soleh.
Sekalipun suami atau suamina soleh, istri pun tita soleh itu susah. Karena mengikuti karena sifatnya. Wanita itu sifatnya hawa. Lelaki itu sifatnya ruhaniah, selalu kembali kepada Allah. Lelakinya tidak mengikuti kembali kepada Allah, tapi lelaki mengikuti dengan dorongan hawa nafsunya. Makanya dengan dorongan hawa nafsu, dengan hawa di istri itu rasa ketakutan. Ai urang mah hawana eueuh arwahan da arwahna ka Gusti Allah, tapi itu mah aya arwahan. Nyatanya rek nyaho teh nyaho gede jadi nyaho hanya kitu ngabongkar rahasia mah. Jadi enggak ada rahasia di sini mah, bongkar rahasia dah. Ngan urang teh kan ieu teh memang pasti ya Allah kan gitu. Oh engke nanti mah urang daek yastami wa kau ahsana. Daek karena mendengarkan cerita ini walaupun pahit. Nu hayangeun we ieu mah nu ngadengekeun nu hayangeun nu mantong. Karena nu hayangeun itu daek ngadengekeun pahit berarti bakal menang manis. Ngan lamun enggak mau ngadahar heula pahit berarti hayang manis wae ujungna pasti pak buktikeun. Was pijan konatil mukantoro. Jadi ayeuna mah wala tastaru bi ayati samanan qalila, wahai hambaku, jangan kau menjualkan ayat-ayatku kepada yang sangat murah, karena ayat-ayatku itu mahal. Kalau secara syariat mah jelema tukang hikmah sok ngajual ayat-ayat mah. Ayat-ayat Allah. Kalau secara syariat mah eta ayat kursi dijual 500.000 dieusian ucing gering. Kalau secara syariat memang seperti itu. Tapi kan lamun teh dituduhkeun, aduh bahaya deui. Alik mah. Nah, matak tuduhkeun kuduna. Ulah lumpat ka dunia ngahikmah berarti lamun urang posisian bisa nuduh ayat-ayat Allah teh itu. Ayat Allah di sisi Allah yang bagaimana? Inilah kita. Inilah ayat ciri. Nah ini ayat. Ciri-cirinya dibawa ku Gusti. Bila mana ruhaniah sudah merasakan kehadirannya Allah, merasakan kehadirannya wujudnya Allah adalah hidup, merasakan. Wala tastaru itu ayatnya ulah dijual eta kana harga anu murah, kana duit 100.000 mah percuma. Kana duit 500.000 percuma. Kana kabar hutang mah percuma tong dijual eta kana ayat Allah anu jualah kana ayat Allah anu maha. Manakah nu mahal? Itulah la haula wala quwata illa billah. Itu ayat Allah teh. Kemanapun kita pergi melaksanakan tahajud, tong ditukerkeun. Kalau secara syariat mah dorong kunaon tahajud. Kalau secara syariat mah urang teh hayang rejeki. Nah, kalau secara syariat mah hayang rejeki jang naon? Jang bayar hutang. Masalah ruhaniah hanya diri sendiri yang tahu. Alhamdulillah. Manakah diri sendiri yang tahu? Karena bila mana manusianya sudah la ilaha illa anta, sudah yang nyaksian sang hidup. Karena disuruh ku Allah titah neangan rejeki, urusan hasil gak hasil mah bukan urusan manusia mah teu bisa mendatangkan rejeki. Kananan ayatna tuh surat Al-Ankabut, innaka latahdi man bagda ji kana
Wal qanatil muqantarah. Kedua, motor. Kedua, Innova. Katilu, Pajero Sport. Keempat, motor buruk. Kelima, apapun tutunggang. Ngeganggu tuh. Daku sabab datang nak tadi ditanam penyakit bingung. Can nyaho penyakit bingung. Berarti lamun urang ayeuna nyokot motor setoran nanam penyakit big. Tanggul jeung tungtungan ikut tanggal. Itu tanam. Tapi kalau sudah di Allah lain. Nah ini Kang Den. Tega heula Allah nih. Kalau sudah di Allah enak tuh. Nu boga hutang itu sebenarnya hakikatna Gusti. Manusia mah teu boga hutang, teu bisa dina hutang. Kan berbicara hakikat. Kan manusia na kudu geus di dalam. Ecan ka dalam ribu. Ribu ya tanggal. Awas. Itu tutungan urang masyaallah. Bisa atuh. Capek ngalami itu masyaallah. Rabbuna karim. Hayang boga imah ngiri di tanggul. Hayang boga mobil tanggul. Tungna tiguling. Kongtori tutunggang. Padahal lamun ditinggali mah padahal nikmatnya cuma dipuji doang sebenarnya. Alhamdulillah Kang Agam geus gaduh mobil. Nya mohon alhamdulillah betul rajin. Alhamdulillah yang gaduh motor. Alhamdulillah sering sedekah. Mata kelak sering sedekah. Senang kan dipuji? Sedangkan itu kenikmatan surga ma'wa. Itulah di alam muluk, itulah di dunia. Nu resep dipuji mana adalah ini. Masalah ruhaniyah tanggal. Tapi ya nikmat dipuji masalah tapi datang bulan muji alhamdulillah. Ternyata datang tanggal ini 2 poe deui. Dari teh. Karasa kusa urang-urang kan. Salah Rabbuna karim urang kelilating. So, insyaallah ketemu jeung Allah. Engke Allah nu bakal bayar hutangna Allah. Nah itu. Jadi masyaallah kerasa kurang. Salat. Datang ke ustaz ada silaturahmi. Alus kata nama silaturahmi. Sila pertemuan arahmi ngajadikeun rahmat. Ujung-ujungna tas nomor sabar togel. Jadinya sila pertemuan arahmi ngajadikeun rahmat. Datangilah ke ustaz, datangi ke tokoh para kiai supaya ruhaniyahna dibimbing. Supaya dibimbing, datanglah ke tempat pengajian supaya bisa kembali kepada Allah. Tapi orang masalah datang ke ustad, tapi datang ke ustad dituduhkeun Allah disekutukeun jeung naon? Jeung duit deui. Tahajud. Lamun can kabuka rahasia jelas termasuk yang berbicara ini. Mengunjukkan inilah jang bayar hutang inilah jang loba duit. Pasti termasuk yang berbicara nih. Ayeuna matak bendongap ka abdi ngalaksanakeun silaturahmi lewat penyakit di bararawana teh. Penyakit rukiahaneun. 2 jam ngawangkong balak.
Udud ge setengah pokokna beakna gitu. Surya setengah 8 batang. Geus beak 8 batang karak balik. Lalu ditinggali secara logika mah udud jebol sungut keur basa. Urusan rezeki mah rek jeung leutik tergantung karetag ku Allah. Mata kali ngabing-bing na Masya Allah. Ngawagong di jam 12 beres salat, balik jam 3 silahkan atau jam garan cuma gur sakitu sakedeung. Naon datang ka dieu geus pake kita urang geus balik. Mun narima tuh. Tak meningkan ngawangkong. Gitu. Itu heula mah ditarik saya mah daratang saya mah. Daratan. Ayeuna mah aing naris beak waktu. Gitu. Yakin ya Allah Rabbuna Karim muka ini tetunggangan. Kalau di sini mah bahasa anak kuda heuda kuda mah geus jarang. Ayeuna berarti Avanza. Avanza anu ayeuna ribu. Minat dahabda emas di dieu papaes jasmani wanita. Karasa kusa lalaki nu rasakeun mah. Ripu lalaki. Bela ditipu pamajikan dipangmelikeun duble ti pasar. Pangmelikeun nyieun surat nanginjem ti batur. Aya kawauhan di toko emas, panggieunkeun deui surat ye. Kerek dijual ye. Aing rek beli emas di jalan. Beras 150.000. Pas diasokeun ti pamajikan, waduh, kan kitu awe mah. Resepna kana nu kararoneng. Kalau bah dibere nu koneng teh yayang bebeb deui. Mere eta penting. Karesepna awe. Minadahab tiramas. Ayeuna diri urang bagaimana? Apakah terganggu atau enggak? Ketika kita melakukan sholat sedegan pamajikan hayang emas. Cerita na film mah Haji Muhyiddin Manok. Coba Manok. Wah, jam sore teh. Kitu matak ngaganggu Masya Allah. Rabbuna Karim. Karasa ku urang eta mah karasa ku burak rek mah. Wal fido perak sama muka taroh mah ayeuna pertumpukan harta nyulin. Allah wal khair kuda termasuk musawamati pilihan wal in'am amanan. Allahu Akbar. Jadi rohaniah orang terganggu dengan ingon-ingon rasa yakin itu masyaallah. Urang boga manuk, boga hayam, boga kuda ketika sholat nu katingalina teh manuk, ketika sholat nu katingalina kukumul, ketika sholat nu katingalina teh hayam, ketika sholat di neguyang na teh hayam. Itu ketika sholat urang teh keur mulangan, ketika sholat leungeun teh pinuh ku tahu. Ya, bener gak bakalan bohong. Ketika sholat omong urang teh di Masjid Al-Hidayah tapi ayeuna ruh keur mulangan di Perum. Bener tuh. Gak bakalan matak sholatna diburu-burukeun. Komo lamun can mayar mah bisi kabur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Deg-deg diumpat tuh. Oh di si anu can ditagih matak sholatna jang parantinag. Ampun capek itu penyakit bingung terus karena ditanam terus bersayap terus
beranting dan beranting. Eta teh ranting karek pokok-pokok ranting nu galande. Encan ranting laleutik mah. Encan. Bila mana manusia ruhaniana belum kepada Allah, tegasna belum merasakan kehadirannya Allah di dalam batinnya, maka ruhaniah akan pingsan terus atau tidur terus, maka terus tidak akan merasakan kehadiran. Tapi ketika manusianya kalau sudah bangun, tidak pingsan dan tidak tidur, setiap kemanapun kita pergi dan dimanapun kita berada, maka di situ selalu merasa kehadirannya Gusti. Dengan segala apapun penyakit yang selama ini yang merasakan bukan kita. Kalau bahasa hakikat tiada lain hanya Gusti Allah. Ketika terasa di dalam diri kita rasa sakit tuur, rasa sakit dada, rasa ini bukan rasa makhluk. Tak mungkin makhluk mempunyai rasa. Itu adalah hanya Engkau ya Allah yang mempunyai rasa. Berarti kusabab Engkau, wahai golongan iblis, wahai golongan setan, Engkau akan bekerja, tiada lain gak bakalan bisa untuk mengalahkan Allah. Hilang kau, pasti hilang penyakit. Itu penyakit kun payak. Ngan rek kana berkata-kata eta teh susah. Insyaallah ku aya daek ngalaksanakeun ieu nah sedikit pasti anu ngarasakeun teh bapak-bapak heula. Ngarasakeun teh ke bapak-bapak heula. Nah, ini urang lamun ruhani geus soleh. Bapak-bapak ngarasakeun oh ternyata ini sang hidup. Kayak buka penyakit. Anu rasa buka penyakit berkata dengan ngobrol itu. Karena enggak ada dirahasiakan kau. Akan hilang. Karena Allah berkehendak penyakit cukup digupayan. Penyakit hilang. Keluar. Hilang tuh. Cara ilmu pelet mah awewe nu kaasupan ucing gering urang bawa ilmu pelet keterakan nyampurkeun kan tete ilmu pelet ken bongkar ilmu pelet insyaallah. Nah ini bapak-bapak nu bae ngaraoskeun insyaallah karena itu sendiri pas nu ngarasakeun teh anu nu daek nu kehendak akan ngarasakeun oh ternyata akan sehat, bener sehat yakin. Ngan hantarkan nya lewat DN. Hantarkan. Itu sakumaha eta ge bakal sehat kaiban. Terus saya sadar. Allah. Batin we, tong ieu mah biasa Allah. Batin. Pajatman ketika kieu pajatman tak urang keplok nemok nah lamun urang damel pajatman aktif tapi teu napas itu pajatman geus beres teh jam 4 ya Allah tidak ada lelah tidak ada kata alasan aduh cara rap ai urang mah pan nyata diteu ngajikeun oge kucap ya kita itu ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah hatewe lah daripada ayeuna geus ketemu sama Allah mah. Dengan sang hidup. Nah hatewe teh kudu bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allah enggak. Itu mah bukan ayeuna melontar. Anggap kurang melontar teh naon. Bismillah. Allahu akbar. Wah, haja karek samenit geus sameter pas lagi itu gawe teh kenaon? Jeung juri gaib. Padahal dibantu dengan dorongan takbir di dalam hati mengatakan Allah
berarti itu nafsu setan gak bakalan cicing di dia aku samsi masalah sadar ke Allah, berarti itu setan di melontar. Allahu Akbar itu di Mekah. So di urang bisa gitu. Itu udah mana manusia di titah kerja merasa panggilan Gusti Allah. Mau capek mau kunaon teu da teu ngaos eta cara rape eta saudara ramal tes icalan. Nggak ada di situ. Bener deh. Kapan gitu? Apa kita capek tatiangan dah. Eta ilmu sebenarnya mah ilmu. Daripada neangan kadukur cara rape tingan deui. Ilmu eta teh. Ilmu jang neangan rezeki supaya ulah ca kayak gitu penting lagi dari kehudang dan disarekeun lagi Gusti dihudangkeun ku Gusti ai urang mah teu sadar disarekeun ku kacap dihudangkeun ku pagawe mana Allahna nyaho mah bener teh gitu akibat henteu sadar rasakan kehadirannya rek tidur ditidurkeun kudu hidup dihudangkeun kudu dikerjakan kudu hidup direjekian kudu manusiana aya eueuh geus la ilaha illa ana tiada Tuhan kecuali hanya aku yang selalu berperan pelaku dan melakukan tiada lain hanya sendiri itulah percaya kanu itu nikmat di situ nyaman. Lamun geus naik ngaktifkeun oh iya ngan loba jelema nah tak aya Pak kumaha ieu carana supaya borongan nah borongan teh kan tujuannya supaya berhasil loba hancana ulah capek terus daek laladong ka embah dah ku embah teh dieusian ucing gering jin teh jin nafsu lewat naon lah terserah rek susuk terserah eta mah asupkeun kana awakna geus diasupkeun kana awakna dipake gawe geus dipake gawe teh teu rasa capek eta teh terus hanca ngan ketika dipanggil salat dibisikeun ngabisikeun teu kudu salat lah kanggo hanca da Allah mah Ghafurur Rahim terus we nepi ka beres nepi ka peuting menang keuntungan hasil borongan tuh sakinya Allah tanya salat sia itu